Pertama kalau iya, oh kamu kapan pulang? Ayo. Itu nu besi teh agak dua. Hah? Nu besi aya nu besi. Nu bahan besi. Besi mah Jogja. Buatan Jogja. Pancen nih. Ah, ieu mah nya ieu mah kapungkur, kapungkur mah 500 kan memang aya nama abi ngicalan sakitu kan 3,5 400. Tapi ya